warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, brotherku. Kembali lagi di channel Bodor Hasil. Nah, kali ini teh cenah tantangannya lebih gokil lagi, brother. Tata rocingannya sekarang yang menang minum yang drink-drink yang enak-enak segar. Tapi yang kalah tantangannya, brotherku, ngaletak uyah. Aduh. Aduh, imah meni meni naon teh ah ngaran teh. Meni niat pisan bagoy tingalikeun nu eleh ngaletak uyah. Aja Pak Nungko cenah aya nu komen minta ngaletak uyah. Oh, siap lah, kita laksanakannya. Jadi begini katanya, yang menang minum kopi, yang kalah menjilat garam. Oke? Ngaletak uyah. Ngaletak uyah. Kalau bahasa Spanyol namanya separuh nyolong. Siap ya teh kumaha bener? Ayo sok. Jangan. Jangan. Aduh, kita gaskan lah. Jangan takut pokoknya. Kristen heula untung lah teu kudunya. Sweet atau ngarah adil? Hah? Sweet. Ah, eleh wae sih teh nanti mah. Sweet, tapi ya mas sweetna kertas gunting batu ya. Kertas gunting batu, tapi ulah curang. Harus fair ya, teman-teman. Kemarin kan ada yang bilang Haji selalu dicurangin nih tersangkanya. Oke ya, siap. Sok. Ya, sok. Kertas gunting batu. Bah. Eleh maneh. Eleh. Oke. Real ini mah real. Gunting dipekrek teh ku batu jadi penyet. Kalah, kalah saya. Oke, duluan lah. Belum tentu yang mendahului bisa menang. Oke. Pede nomor wahid. Siap can. Siap. Pasti pertanyaan yang susah-susah. Ini mah carita ya. Aya aya cicak tilu. Ada cicak tiga. Cicak tilu. Anu dua keur galelut. Yang dua lagi berantem. Terus anu hiji nonton hungkul. Yang satu nonton aja. Terus anu keur nonton ujug-ujug rag-rag kunaon tah? Yang dua berantem katanya, brother. Yang satu sedang nonton. Tapi anu nonton ujug-ujug rag-rag kunaon? Yang nonton kenapa jatuh? Yang nonton cicakna dua. Tilu. Oh, tiga. Anu dua keur gelut. Yang dua lagi berantem. Anu hiji nonton hungkul. Yang satu nonton. Terus anu nonton ujug-ujug labuh. Nu nonton ujug-ujug labuh. Ujug rag-rag ya pokokna. Nu nonton cicak-cakna nu hiji nonton. Teu make sendal. Salah. Kunaon ya? Make lu. Anu nonton hungkul ujug-ujug rag-rag. Gitu. Anu dua mah gelut teh anggar gelut. Tapi nu nonton ujug-ujug rag-rag gitu lah, nu gelut nu rag-rag teh anu nontonna kah rag-rag. Nu nonton teu make sendal. Salah. Oke. Nu nonton labuh. Nu nonton, Geus ngaletak uyah da emas mah kajawab. Kela tuh. Ieu mah euy bahaya soalna lamun kalah teh ngaletak uyah. Nu nontonna cak-cak nu nontonna kunaon make labuh. Ujug rag-rag ge. Oh, nyaho. Nincak cangkang cau. Salah. Ah. Nincak ti kotok. Salah. Naonnya? Cak-cakna. Maksudnya atuh letak atau ya? Kayak heula atuh ih ieu mah. Bisa bisa kajawab. Cak-cak nu hijina make bisa labuh. Di soledat. Salah. Ditengkas. Salah. Penuh. Eta mah nonton teu galelut meureun nu galut mah anggar. Oh, nyaho. Kasurungkeun. Salah, salah. Naonnya? Katenggel. Salah. Nontonna jauh mainana tapi jauh ujug-ujug rag-rag we. Duh, anjing euy kumaha tuh ieu euy jebakan Batman. Nyerah. Lain, duh. Nyerah can ye. Tapi jawabannya kudu bener. Bener lah atuh jawabanna hor ieu mah. Sok atuh bismillahirrahmanirrahim. Sok eta heula. Bung, naon lah jawabanna? Sabab manehna keur tepuk tangan poho teh muntang jadi we rag-rag. Mana? Tepuk tangan di luhur pan nonton tepuk tangan manehna teh poho teh muntang jadi we rag-rag. Sukuna ge ngeluh tepuk tangan ya. Kabeh tepuk tangan. Da mun sukuna hungkul mah meureun ieu naon teh anger da murah mah ieu nu dua teh pegangan meureunana. Ayo letak bro. Ah. Tepuk tangan. Aduh aing mah euy kumaha ieu. Iya asli lagi eh. Mas Ansel teh ah asin teh euy. Teh euy. Benar ya. Dan dibalas. Dibalas barudak.